Surat 40 genep ayat 15. Terus kapendak Pangoslanya A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa wassaynal insana biwalidayhi ihsana. Hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Wa hamluhu wa fisaluhu thalathuna syahra. Hatta idza balagha ashuddahu wa balagha arba'ina sanatan qala Qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya. Allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala shalihan. Wa an a'mala shalihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati. Wa an a'mala shalihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati. Inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya wa din wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Wa wasainal insana, dan kami telah mewasiatkan pada manusia biwalidayhi ihsanan, untuk berbuat baik kepada kedua orang tuanya. Hamalathu ummuhu, ibunya mengandungnya, kurhan, dalam keadaan susah payah, wa wada'athu kurhan, dan melahirkannya juga susah payah.
wa hamluhu dan mengandungnya, wa fisaluhu dan menyapihnya, salasuna syahron sampai 30 bulan, hatta sehingga ida balago asyuddahu apabila telah sampai kepada masa dewasanya, wa balago arba'ina sanatan dan telah mencapai 40 tahun, qala ya berkata, Rabbi wahai Tuhanku, auzi'ni cenderungkanlah aku, an ashkura nikmataka supaya aku mensyukuri nikmatmu, allati an'amta alayya yang telah engkau berikan padaku, wa ala walidayya dan juga kepada kedua orang tuaku, wa an a'mala sholihan tardohu dan supaya aku beramal soleh yang engkau ridhoi, wa aslih li fi dzurriyyati dan solehkanlah bagiku pada keturunan-keturunanku, inni sesungguhnya aku tubtu ilaika kembali kepadamu, wa inni minal muslimin dan sesungguhnya aku termasuk orang-orang yang berserah diri. Ikhwatimar rahimakumullah, ayat ke-15 surah Al-Ahqaf ieu pendak deui urang jeung perintah Allah Subhanahu wa taala untuk berbuat baik kepada kedua orang tua. Di setahun yang lalu nu bareta teh aya deui. Nu hilap deui. Itu di pembahasan surat Al-Isra ayat ke-23. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Sudah. Itu berkaitan dengan bagaimana kedudukan berbuat baik kepada orang tua dengan runutkan dengan urutan untuk beribadah pada Allah Subhanahu wa taala dan tidak musyrik kepadanya. Jadi pentingnya dugikeun kadinya. Kemudian juga ditemukan lagi di surah Al-Ankabut ayat 8. Wasaina insana biwalidayhi, sama juga dengan kalimat seperti itu. Juga ditemukan di surah Luqman. Wasaina insana biwalidayhi nanti hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain anishkurli wali walidayka ilayyal masir. Nah, ini hampir sama di Al-Ahqaf ayat 15 ini dengan kalimat tadi. Kalau di surah Luqman itu wahnan ala wahnin, dengan tahapan berat demi tahapan. Kalau di sini diungkapkan dengan kalimat kurhan, dengan kalimat kurhun. Kalimatnya sama perintahnya, wa wasaina insana biwalidayhi ihsanan. Kami telah mewasiatkan, memerintahkan kepada manusia supaya berbuat baik kepada kedua orang tua. Nah, alasannya walaupun kalau kembali kepada perintah, sebenarnya ini perintah Allah Subhanahu wa taala. Cuman lamun misalnya bagian tinyusuan dugikeun ka satelasna, nah eta mah cantang tuh sadaya ibu melakukan. Aya kan ngetos ngalahirkeun mah dipalidkeun we. Nya dipalidkeun, dikarduskeun. Aya dugikeun ka dinya mah nya. Atau memang dengan kondisi apa, misalnya dengan kondisi bahwa dia itu diceraikan oleh suaminya. Jadi kalau ayah seorang perempuan menuju hamil diceraikan, maka iddahnya itu adalah sampai melahirkan. Orok saha? Orok bapakna. Maka yang wajib untuk mengurus orok itu saha? Bapakna. Ngan ayangan. Ngan cenah atuh da leutik keneh jeung bapana ge can bisa ngurus misalna teh. Las we cenah meh aya karasa ku indungna sok we diurus ku indungna. Mangga cenanya, tapi napakahna tetap wajib oleh bapaknya. Setelah napakah diberikan oleh bapaknya, aya nama kudu muruhan oge ka indungna. Nya da indungna sebatur aya nama. Beda ieu baheula mah kan istrina
status nanti ada kewajiban sebagai suami sanajan digaji tuh sanajan cek asal nama tadi gaji dah anu keur diberi nafkah juga gitu. Tapi aya nama harus diberikan ujroh, harus diberikan upah naon, upah ngurus budakna. Jadi disusuan teh bener supaya apa? Supaya lamun geus gede geus lepas tina sapihanana dicokot teh teu aya berat teu pakuat pakait. Abi indungna kan abi nu nyusuan. Gitu nya mun tah tos aya pasihan upahna. Matak dina nalika atos lepas tina susuan pada 2 tahun misalna teh nya tos tiasa tuang nyalira dicandak ku bapana indungna ge teu tiasa nahan-nahan yang moal aya alasan abung beuratan. Atuh da, tah mun aya atuh da. kudu konsekuen karena konsekuensina. Justru Islam mah sangat adil proporsional teh. Kan urang mah ku emosi. Atuh ieu budak leutik keneh. Ya sok atuh rek diteruskeun diurus mah tapi tetap berlanjut. Oh bapana teh ngan aya nama nambahan sarua. Jadi lain masihan supaya ibuna diberi upah hungkul tapi budakna aya nama jeung makan dan sebagainya yang harus diberikan kepada ibunya. Ecek salakina teh geus teu bisa merekna deui oge atawa salakina teh nama geus rek neangan deui indung keur ieu budak. Tah ayahna dicandak deui eta murang kalih teh ku sabab aya nama geus hak nu jadi bapakna. Tah urang mah ada pabali teh nya ku bapana teu daek anapakahan da indungna ulah dibikeun cenah entong geus udah leutik keneh jeung rek kawin deui mah gitu. Cek bapana teh gitu. Nya sok we cenah tapi mau dibiayaan. Gitu mau dibiayaan. Hiji waktu rek dicokot deui da bapakna umpama lagi wali kan kalau bapak itu lebih kuat. Ya berat teh indungna oge. Ya berat. Oge kan tidak ada hikmah yang sebenarnya sampai ketika benarnya atau spirak oge tos cerai ku kaitan ku anak seorang bayi masih disusui oleh ibunya walaupun sudah diceraikan tapi si bapana kudu mere upah jeung napakah keneh kanu jadi mantan istrina sabab ngurus anakna. Ta eta teh masih keneh aya peluang ke Islam supaya bapakna teh daek ngarujuk deui atawa indungna oge daek dirujuk deui gitu. Cek bapana teh atuh sarua jeung bohongnya nyare muruhan cenanya ngurus napakahan tapi teu bisa mondokan. cek indungna sarua cenanya nah abdi teh cenanya ngurus tapi dan kerek dicopot ni kumaha asa bareurat cenah kitu. Tah dugikeun kadua pihak teh ngarasa kabangbeuratan sering panggih deui sering aya komunikasi deui nya ningali budak ini lucu karunya nya lamun misalna ieu budak leutik keneh ternyata indung bapana ya dugikeun ka ego dua belah pihak teh luntur ngelehan naon sih urang baheula nepikeun ka pasea nepi ka pirak teh kitu nya ternyata luluh oleh anak mah akibatna babalik deui rarujuk deui tah Islam nepi ka dinya hikmahna teh ngan di urang mah teu sesuai da naon ego jeung emosi geus kitu bae teu diurus teu dibiayaan oge cek bapana nya sok we cokot mah da hiji waktu hayang ka bapana kami nu leuwih kawasa mah cek istilahna mah tah jadi we teu ieu pada mah ieu. Nah wa timar rahimakumullah ieu disebutkeun ku Allah Subhanahu wa taala teh dengan kalimat perintah itu karena di antaranya tadi hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan. Jadi ngandung jeung ngalahirkeun hungkul disebutkeun teh nyusuan mah teh nya teu aya kurhan karena tidak semua ibu itu menyusui. Aya anu mengandung melahirkan menyusui, aya anu mengandung saja dan melahirkan tapi tidak mau menyusui, tidak mau menyusui.
Nah ini teh ikhwatimah rahimakumullah, salah satu hikmah Allah Subhanahu wa taala bukan hanya hifdun nasl untuk menjaga keturunan, tapi juga menjaga harmonisasi kehidupan. Ada anak yang diurus, ada ibu yang mengurus, tentunya ada kasih sayang antara sama manusia. Nah eta teh tos hikmah Allah Subhanahu wa taala. Karena tidak semua orang mau hamil, mau melahirkan atau sampai mau menyusui. Tidak semua wanitanya. Sanajan aya lalaki nu hayang hamil. hamil hayang menyusui. Liar temannya. Jadi tidak semua ingin seperti itu. Kan mun ibu buka-buka di media sosial aya chef nu terkenal ditaros na hiji podcast sebenarnya nu terkenal oge. Do you wanna have a baby? Cek etan. Nah, ternyata Bu. Oh, nah tuh itu bahasa Inggris. Jadi kamu ingin punya babi deh, bayi. Kamu punya babi, bayi. Terus eta chef nate ngajawab, do I wanna have a baby? Apakah aku ingin punya bayi? Nah, kira-kira punya. I wanna have a baby if my wife want a baby. Aku akan punya anak kalau istriku mau punya anak. Nah gitu sebenarnya tes. Kenapa senang? Yang mengandung siapa? Istri. Yang melahirkan setengah mati siapa? Siapa? Apakah kamu sebagai suami yang mengandung dan melahirkan? Yang mengandung tidak kan? Nah, dan apakah kamu rela orang yang kamu cintai, kamu sayangi harus suffering like that? Harus menderita seperti itu 9 bulan, muntah-muntah, mual-mual, terus kemudian membesar, kaditu-kadiu, bentuk tubuh berubah, melahirkan juga setengah mati. Cenanya apa kamu rela kalau orang yang kamu sayangi menderita seperti itu? Segitu. Tanyakan, Anda sadar kan kalau perkataan ini banyak orang yang tidak akan setuju? Ya, biarkan mereka, tapi saya punya keyakinan seperti itu. Tuh dugikan kaki itu, padahal di antawis sunnatullah teh, fitrah Allah itu adalah menjaga kelangsungan hidup manusia melalui nyata mempunyai keturunan hikmah. Jadi terus tara ditanyanya, mun bade nikah, tara ditanya, kamu mau punya anak tidak? Tuh kan, tos jadi yewe, tos jadi kesepakatan umum, pokoknya mau menikah kudu boga budaknya, sanajan cantang tuh. Tapi ketika ada orang yang berkeyakinan seperti itu, nah berarti ini akan merusak keseimbangan. Apa keseimbangannya itu? Di bawah keseimbangan dia berbuat baik kepada ibu bapaknya juga ternyata tidak akan semaksimal sebagaimana orang yang merasakan mempunyai anak. Nah itu. Nah ini dikatakan hamalathu ummuhu kurhan. Maka disebutkannya itu mengandungnya itu kurhan. Kurhun itu di dalam bahasa Arab asal artinya itu adalah al-qabihu, yang tidak disukai. Sehingga dina ayat tentang perang. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Nah, telah diwajibkan bagi kalian berperang, tapi perang itu tidak kalian sukai, kalian benci. Nyatu ku ayana perang mah nya anu boga harta kudu ditinggalkeun, boga usaha kudu ditinggalkeun, anak pamajikan kudu ditinggalkeun. Lamun bisa balik deui minimal nyareri mah aya. Lamun teu cacat tapi hirup keneh, lamun teu cacat hirup keneh meninggal dunia, kitu nu ditinggalkeunana resikona jadi janda nya, terus anakna jadi yatim piatu. Itu kurhun, tidak disukai oleh kalian, itu kurhun. Makanya mengandung dan melahirkan itu cing ibu-ibu dan ngalakeunna resep tuh.
So, mun ditaros mending ngandung mending teu ngandung. Hah? Kunaon maksudna? Ah sok. Mending ngandung mending teu ngandung sok taroskeun. Kana mana? Emang kunaon? Da ieu mah sok. Kieu ngabandingkeunana tong anu atas jeung nu teu acan. Ngabandingkeunana urang keur teu ngandung jeung urang keur ngandung mending mana? Nya mending henteu atuh kan ngandung maripu. Aras, tapi kumaha tuh kersade. Nah, manja. Harusnya kesempatan dalam. Soknya lamun misalnya nu dimanjakeun, aya nu teu dimanjakeun. Mendingnya nu bisa manja mah, ye nepikeun ka aya nyiramna teh geuleuh ka salakina. Rek dimanja kumaha? Repo geuleuh ka salakina, hayang ka opa-opa Korea teh bukan ieu. Nah, jadi lamun dibandingkeun jeung teu mah da secara pengertian awam oge atuh ripuhan ngandung jeung henteu. Nu mamawa jeung teu mawa sok ibu mending mana? Yang mending teu mawa. Bebas hampang. Tak sebutna teh kurhun. Tapi kunaon ibu dugikeun ka resep, dugikeun ka sabar, disabaran, disyukuran. Mengandung tehnya. Kenapa? Bagi orang yang beriman ada pahala yang besar selama masa kandungannya itu sampai melahirkan. Ada harapan yang besar mempunyai jariah tabungan dari anak-anak yang kita besarkan, kita kandung, kita lahirkan itu pahalaan orang jaga. Ya. Kemudian juga ada wasilah kita berbuat baik mendapatkan pahala melalui adanya anak. Ya. Da urang mah lain ku sabab anak-anak teuing nikahnya teh, tapi ku sabab ieu titipan Allah. Anak itu adalah titip. Kok dititipin lagi? Dinamain sosial gitu. Duh, punten ieu nya para nini. Nah, jadi kalau Subhanahu wa taala dengan titipan itu teh kita diberikan wasilah untuk semangat mencari nafkah, semangat belajar, menguji kesabaran, bersyukur ku ayana anak yang itu tidak dirasakan oleh mereka yang belum atau tidak mempunyai anak. Nah, maka kalimat itu kurhun, tidak disukai. Dugikeun ka aya kalimat aya haram, wajib, halal, nanti sunnah, sareng makruh. Makruh teh yang tidak disukai dengan kalimat kurhun. Nah, dengan pahala yang tadi, maka ketidaksukaan itu diperkecil walaupun tidak hilang. Ya, tidak hilang. Kan aya nu ambek-ambekan memang karena tidak direncanakan cenanya alim geus hamil deui sambil nepikeun ka stres. Nah, tadi memang kadang-kadang karena memang berat. Ya, bahasa abi teu hamil kayak gitu. Gerhun. Nah, melahirkan. Resep teu ngalahirkeun? Oh, ibu teh tegang nanya. Sanaos ayeuna tos aya operasi sesar anger we da. Tidak menjadi lebih resep, sugan Nabi mah resep iraha ngalahirkeun deui. Ibu, itu kalau menurut penelitian Bu, satu orang perempuan melahirkan itu berapa puluh ratus tulang yang berubah dari tempatnya, bahkan ada yang menyebutkan patah gitu. Nah, watimar mah kurhun tuh sebutnya tuh. Nah, ada juga yang mengatakan karhun. Karhun. Nah, kalau karhun artinya itu
bersusah payah. Sanes karuhun. Karhun. Di dalam bahasa Arab itu ada kurhun. Kurhun itu artinya tidak disukai. Kalau karhun itu artinya susah payah. Nah, kenapa diartikannya lebih kepada bersusah payah ketimbang tidak disukainya? Karena kalau yang susah payah itu semua orang pasti tidak mau. Jadi tong fitrah manusia bung hararese. Yo baheula can aya kudung juga kieu. Naon namina teh kudung naon? Hah? Kudung keblus. Sakali abus beres. Udah ngeblus. Baheula makan kudung teh kudu naon? Lipat-lipat, lipat-lipat, make panitik ti dieu jeung sajabina. Gitunya. Tapi kusabab ieu hararese riweuh ibu hayang babari ditemukan kudung geblus. Nya kudung geblus. Nu geblus mah nepi ka dieu, mun nepi ka dieu geblos. Diageung teuing bolongna. Kan manusia itu tidak mau susah. Tidak mau susah, makanya disebutnya itu orang yang bersusah payah itu, susah payah itu pasti tidak disukai karena tidak sesuai dengan fitrah manusia. Makanya banyak yang mengartikan kurhun itu susah payah karena memang sudah pasti tidak disukai. Walaupun asal arti kurhun itu adalah tidak disukai. Nah, wahamluhu kemudian dan hamilnya itu mengandungnya wapisaluhu baru menyapihnya. Menyapih terus pasti menyusui salah sunah syahron 30 bulan. 30 bulan. Ibu mengandung saberasa sih? 9. Nyusuan? 2 tahun teh seberapa bulan? 24 tambah 8. Mun 24 tambah 8 seberapa? Tilu offset atuh. Langkung teuing dasar Allah mah 30 bulan. Kayak 30 bulan teh kemungkinanana 2. Kemungkinan 2-nya prematur. Saberapa bulan bi prematur teh? 7. Berarti lamun 7 nyusuana saberapa bulan? 2 tahun teh saberapa bulan? Mun 24 tambah 7 3 hiji. 3 hiji kene can 30. Berarti kalau dia prematur 7 bulan, menyusuinya itu 23 bulan. Kalau 9 bulan, hamilna nyusuannya seberapa? 21 bulan. Ya, 21 bulan. Sagra. Dari 9 bulan, kan itu 30 patokanna. Kalau mengandungnya 9 bulan, nyusuanana 21. Kalau 8 bulan 22. Kalau 7 bulan 23 bulan. Kalau 6 bulan 24 bulan. Ayo urang mah 8 bulan ge nyusuana 24 we. Mending 24 teh aya nu 3 genep. Nyusuana teh nya tadi sapi-sapi entok ibu awon awatos bilih tos kadaluarsa. Kadaluar mun expire teh kan masa ketana habis mun ieu kan 30 bulan. Penyusuan yang sempurna itu adalah 24 bulan 2 tahun. 2 tahun. Kenapa? Karena memang air susu dan juga anak juga sudah tidak lagi memerlukan ASI sebenarnya. Dia itu sudah mencernanya itu sudah normal alat pencernaannya. Nah, iya masalah nate sebenarnya mun prematur tadi seberapa bulan? 7 bulan. Iya aya nu genep bulan. Kantos aya nu prematur genep bulan. Jarang telami ngantunkeun gitu. Nah, ieu ge sami zaman Rasulullah SAW oge aya kajantenan hiji sahabat menikahi seorang istri nikah nya terus nikah teh nembe terus hamil bunga terus we atas hamil teh sabulan 2 bulan 3 bulan 4 bulan 5 bulan genep bulan ngalahirkeun
istrina teh. Padahal biasana salapan bulan. Cing kumaha lamun ibu jadi salakina? Tes DNA. Nah, siga si Nino. Tes DNA. Jadi kenapa menuntut tes DNA? Karena dia tidak yakin bahwa anak tersebut anaknya, karena berdasarkan kebiasaan mengandung itu 9 bulan. Ya genep bulan geus lahir, boa-boa. Sebelum nikah dengan dia 3 bulan sebelumnya dia sudah hamil oleh orang lain gitu. Tas sahabat teh nepikeun ka nyaros kitu. Di zaman sahabatnya ya zaman Khalifah Utsman bin Affan. Kemudian si laki-laki itu membawa perempuan itu kepada Khalifah Utsman bin Affan. Dia mengatakan, benar bahwa istriku ini aku nikahi 6 bulan kemudian hamil dan melahirkan. Masa sana dia itu hamilnya cuma 6 bulan. Aku curiga dia itu hamil duluan sebelum menikah denganku. Nah, ditanya kata istri, demi Allah tidak ada makhluk di dunia ini yang menyentuhku kecuali suamiku. Tapi suaminya teu percaya, teu yakin, terus nanya. Khalifah Utsman pun juga menyangkanya bahwa bayi itu hanya bisa lahir kalau usianya itu 9 bulan. Can aya bahasa prematur sebenarnya 9 bulan. Maka karena di dalam penentuan hukum yang rajam itu satu, kalau ada pengakuan, walaupun tidak ada bukti dan tidak ada saksi bisa dirajam kalau dia mengakui. Jika istri anu sumping ka Rasulullah nyandak orok nya abi cenah hamil tapi hamilna hasil perzina, mengaku. Nu kadua aya saksi opatan. Ada hese sok neangan saksi opatan dak jeung hese. Da seselumputan atuh rame-rame. Lain digerebeg benernya, digerebeg rame-rame bahasa tamu. Jadi saksi nanti yakin. Supaya apa? Supaya ini kan menyangkut dengan hukum. Penentuannya itu sampai rajam, sampai mati. Kalau misalnya salah orang, kan ini berarti akan mengakibatkan kesalahan. Nah, opat ya. Nah, kalau tidak ada saksi juga 4 orang yang adil, maka itu dengan bukti, dan bukti yang paling konkret itu adalah hamil aya orok nu dilahirkeun. Maka Khalifah Utsman dengan ijtihadnya itu memutuskan merajam perempuan itu. Jadi perempuannya teh dirajam padahal dia mengaku tidak pernah berzina, tapi karena bukti dan si suaminya itu menuduh, maka dilaksanakan hukuman. Tah kakuping eta teh Bu ku sahabat Ali bin Abi Thalib. Ali bin Abi Thalib kan mengetahui tentang ayat ini. Buru-buru gurusuh ka Khalifah Utsman. Ya Khalifah cenah, apakah engkau tidak memperhatikan ayat di dalam Al-Qur'an bahwa menyusui dan mengandung itu selama 30 bulan. Berarti kehamilan yang bisa memungkinkan minimal itu sampai lahir adalah 6 bulan berdasarkan ayat ini. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 syahran. Dan cenah orang yang mengandung, perempuan yang mengandung dan menyapihnya itu selama 30 bulan itu adalah 6 bulan minimal. Geus Khalifah Utsman teh geroan deui cenah eta perempuan teh aya pas digeroan tos dikubur tos ngantunkeun sakabung beratan. Maka Khalifah Utsman dan Ali, saya yang paling bertanggung jawab terhadap anak ini. Nah, bapak nama tadi Bung ngaku. Nah, tapi pas dilahirkan di bawah wajahna teh orang teh kenapa mirip urang. Ternyata mirip kan baheula mah can aya tes DNA. Margi si Andin lagi can aya.
Cenah tes DNA baheula lama disebut teh naonnya dina bahasa hadis mah tukang nyaruakeun beungeut budak jeung bapakna teh ti baheula ti zaman can datang Islam karena ada pernikahan satu perempuan ke 10-an. Tah ngama mungkin bapakna 10 anggar we nu jadi mah hiji ti bibit nu hiji maka diteangan tah tukang nyaruakeun wajah tah eta mah teh termasuk dukun kitu mah ningalikeun we kitu deg-degan sigana nu 10. Nah, ternyata ketika disaruakeun manehna ge rumasa nya ya budak teh cenah mirip jeung urang. Berarti cenah ieu teh budak urang jeung pamajikan urang teh ternyata henteu berzina. Menyesal ta eta salakina teh. Ternyata setelah itu Allah menurunkan penyakit kepada wajahnya itu malaletek bu, ngajarendul kalau luar nanah sampai meninggal dunia dalam keadaan seperti itu. Tak kade hati-hati nuduh salingkuh mah rek salaki ka pamajikan atawa sabalikna tuh kudu apik, kudu tarapti, kudu hati-hati. Karena berkaitan dengan tadi kehormatan, harga diri dan juga nyawa seorang muslim. Kita kudu apik teh. Nah, nanti ada hukumnya yang terpisah yang sudah kita bahas tentang hukum li'an, menuduh zina kepada pasangan suami atau istri. Nah, seperti itu. Nah, dari ayat ini jelas bahwa kehamilan paling minimal itu adalah usia 6 bulan. Walaupun tadinya 6 bulan mah laki anu tetap panjang umur karena memang belum siap si janinnya itu, belum siap. Nah, ikhwatimah rahimakumullah, itu pembahasan yang pertama tentang tentang kewajiban berbuat baik kepada kedua orang tua, yang di ayat ini disebutkan alasan bagaimana supaya kita berbuat baik pada kedua orang tua itu adalah bagaimana perjuangan mereka mengandung dan melahirkan. Mungkin kan di salah satu hadis mah dengan ayah sahabat nu hayang mulang tarima ka indungna, ta indungna teh ka mamana diaakod we. Nepikeun ka Jibril eta suku ngangakod indung cenah. Aya tuh dugikeun ka ku hoyong mulang tarima dugikeun kan nepikeun ka kitu. Ceuk teh sahabat ditanyakeun tas kabales teh acan kaadian indung Bapak Awi cai susuna geus can gantian. Jadi jauh itunya mulang melu. Nah, ikhwatimah rahimakumullah, ini bagian yang pertama. Di bagian yang kedua, nah Allah Subhanahu wa taala menerangkan hatta idza balago asyuddahu wa balago arba'ina sanatan. Maka ketika manusia biasa mencapai waktu dewasanya atau mencapai usia 40 tahun. Nah, jadi ada yang dewasa sebelum 40 tahun. Tapi aya oge nu geus 40 tahun bubudakeun. Maka cenah aya bahasa tua itu adalah kepastian, dewasa itu pilihan. Yang memilih dewasa. Nah, itu jadi ada dewasa, ada tua. Nah, tak kurang sok aya bahasanya aya kolot bubudakeun. Aya budak sanes koloteun. Kokoloteun mah iya penyakit. Koloteun teh jadi cara berpikir masih muda sudah bijaksana tah gitu. Nah, eta jadi aya bahasana seperti itu. Beda kobe mah negatif. Kokolot begog. Eta mah teu ngarti tapi perilakunya siga kolot gitu. Lain dewasa nu kitu mah begog. Begog teh di dalam bahasa Inggrisnya namanya sing bahasa Indonesia nah begog so tahu atau bukan apa ya? So tahu tapi lebih umumnya ya mah nya siga kolot teh gitu. Nyahwanan kolot sudah kene. Nah, ini ketika sudah mencapai dewasa atau mencapai 40 tahun. Nah, 40
40 tahun baru dia itu menyadari Rabbi auzi'ni an ashkura nikmataka allati an'amta alayya. Nah, geus 40 tahun mah kakare karasa. Kalau berkaitan dengan kepada ke ibu bapak, sabab biasanya umur 40 tahun mah geus makan asam garam kehidupan mengurus anak. Maunya tinggi ngandung, ngalahirkeun, nyusuan, nganapahan, terus ngadidik, ngabiayaan. Ya lamun misalnya usia menikahna 20 tahun, berarti 40 tahun kan budak lagi geus 20 tahun kan? Dewasa. Geus pada puncak bahwa anak tersebut itu nya cek istilahna jadi bager atawa henteu teh. Ti mimiti leutik jeung sajabana. Entak saur Ustaz Eka mah Allahu yarham, budak mah rezeki aya rezeki jeung kanu sae nu awon. Nu sae nya lamun tos kenging nu sae dikumakeun. Ibu lamun misalna acuk rezekina teh aya nu sae nu awon. Nu sae pikeun ka aya disebut baju kojo. Baju kaja teh baju pang saya mah moal dikaluarkeun ka jaba lamun rek panggih jeung presiden. Nah, tah baju ondangan cenanya moal dipake ka jaba lamun keur ondangan. Tah eta teh Bu ai urang mah minta rezeki nu panghadena ai make nu bararutut wae. Cek aeka maksudna tak eta nu jadi rezeki urang mah dasar bolong. Nu itu mah centang tuh jadi rezeki. Ulah cenah lamun boga meuli baju alus urang mah kan sok disimpen heula dipastikan. Tah saleka mah sebenarnya anu butut di wadahan dipastikan, nu pake langsung nu anyar langsung dipake. Mi karasa jadi rezeki kamanfaatkeun. Nah, ini budak kan anu jadi rezeki teh lamun karasa man tos karawas manfaatna. Alhamdulillah. Tah berarti insyaallah jadi rezeki budak teh. Naon nu kamanfaatna teh? Eta mah rek tanagana, eta mah rek pikiranna, eta mah erek biayana, eta mah erek naon deui kabanggaanana, eta mah rek lucuna, eta mah rek naon we pokona mah nu penting ya budak teh kudu manfaat ke urang meh jadi rezeki lain jadi ngariweukeun hungkul jadi beban. Nah gitu sebutkeun tah kalau sudah makan asam garam kehidupan mengurus anak kakara ena mikir nya baheula si bapak teh cenanya nepikeun ka baheula kieu ka abi teh nepikeun masa kapeung mah nepikeun ka nyepretna karasa geningan kun dicepret teh abi nurut ka bapak, abi teu nyepret budak nepikeun ka hese nurutna. Nah nepikeun ka kitu anu karaosna teh. Oh baheula si bapak teh nepikeun ka naon apik ternyata ngajarkeun ka urang teu boros. Abi boga diberean we budak teh nalika teu boga ternyata budak teh ambek-ambekan malah nyebut ka urang teh koret jeung sajabana. Tah sudah makan asam garam kehidupan mengurus anak kakara ya Allah auzi'ni an ashkura nikmataka allati an'amta alayya. Karena ingat deui wa ala walidayya dan kepada kedua orang tuaku. Wa an a'mala sholihan tardo dan supaya aku beramal soleh yang engkau ridhoi. Nah, jadi senadina hadis mah jalma lamun geus usiana 40 tahun eta teh geus mulai mengarah kepada apa yang menjadi kebiasaannya. Mun 40 tahun biasa kitu, maka nepikeun ka maot ge kitu. Mun biasa kitu na biasa alus, berarti nepikeun ka maot alus. Lamun misalna biasa goreng, kadituna goreng. Ta ibu ayeuna alus goreng. Mun insyaallah alus berarti di usia 40 ibu sudah memantapkan
Karena usia 40 mah tas mulai orang itu berpikirnya sudah mulai merunduk. Tuh mudak itu mudak ieu deui. Tuh hayang karir itu karir ieu deui da geus anu narima. Nya kan dibatasi umur oge menerima maksimal usia kitunya aya eta. Mata 40 tahun mah geus teu mikiran naon deui, nu penting mah ayeuna kumaha hirup teh nyaman, tentram, nikmat, bahagia, ibadah gitu we gitu. Kan baheula mau ditanya teh yang jadi naon budaknya udah kesentram langsung presiden langsung tinggal 40 tahun tanya kene ayam presiden cekap CN mah jadi presiden di RT 4 jadi tas mulai tidak banyak mengejar dunia walaupun ada umur 40 tahun teh keur mojo-mojona amis duniana karasa sagala kahontal bikin kayak bahasa puber kedua 40 karena memang geus waktuna geus bejeuna budak geus garede istilah namanya geus teu riweuh deui ku budak terus naon teh duit boga penghasilan sudah mulai mapan tah mentak nepikeun kayak puber kedua. Walaupun sebenarnya tidak ada di dalam bahasa psikologi atau medis aya puber kedua. Teu aya, komo jadi kudu abi acan nih iraha puber kedua. Reueuh atuh teu aya. Cuman karena naonnya kebiasaan jadi stigma di urang, jadi stereotip. Jadi wah cenah begini. Padahal mah justru sebenarnya usia 40 tahun itu dengan kemapanan dia itu sudah tidak repot lagi dengan ngurus anak, nges rapih lah istilah nama, mun baju nges rapi, nya nges mulai, lamun sisiran we ada saeutik deui teh, lamun kita disisiran katingali uban, tah jadi, eta sebenarnya faktor-faktor itu yang mendukung, termasuk pun ternyata penurunan tingkat fisiknya itu ditandai dengan itu nutupan gitu ya keriput ditutupan ku aya nama loba bebersih gitunya terus ieu di huisan di cat deui merenanya entah kitunya terus awak mulai tetegap loba olahraga deui minum minuman yang berenergi tadi sebenarnya kenutupan fisik yang mulai menurun tak we disebutna puber kadua teu aya kaitanana jeung beger deui kade tuh teu aya katanya beger deui ngan ayanganna deui ku sabab ayeuna rada kasep deui rada rapi deui kitu nya matak loba deui anu ngetrek nya loba nu ngiceupan deui tah eta kamu secara sosiologi nama kitu. Tapi secara psikologis dan medis itu sebenarnya tidak ada istilah puber kadua. Namun diayakeun ke nu acan nuntut jeung anu enggeus iraha katilu lah riweuh. Nah, imatimar rahimakumullah. Jadi ini, kalau sudah usia 40 tahun maka Allah Subhanahu wa taala sudah mengarahkan itu kepada kebaikan. Usia 50 tahun wah disukai oleh penduduk bumi dan langit. Usia 60 tahun wah pokoknya menges dina tingkatan-tingkatan yang menuju kepada husnul khotimah istilahnya. Nah, mata geus kolot mah ulah nya kudu loba ulah gitu. Jadi sudah tua itu harus banyak ulah. Ulah nono ulah kurang dahar, ulah kurang sare, nya ulah kurang duit. Nah, karena masa tua itu ya sudah mulai nyata kembali lagi kehidupannya. Nah, ikhwati rahimakumullah, kemudian juga dia wa aslih li fi dzurriyyati dan solehkanlah keturunanku. Jadi ulah nepikeun ka urang geus eueuh teh tapi urang kababawa keneh ku kagorengan anak katurunan urang gitu tak menta saroleh barudak teh. Nah, kemudian ini tubtu ilaika wa ini minal muslimin, aku
kembali bertobat kepadamu dan aku termasuk orang yang berserah diri. Imam Al-Qurtubi menceritakan dari Ibnu Abbas yang dimaksud dengan orang yang berkata Robi Auzi'ni an askura nikmataka dan seterusnya itu adalah Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq. Jadi manusia yang setelah Rasulullah yang mempunyai kenikmatan begitu besarnya itu adalah Abu Bakar As-Siddiq. Nah, katanya Abu Bakar itu ketika umur 18 tahun bertemu dengan Nabi Muhammad SAW dan sudah bersahabat. Beda nanti 2 tahun. Berarti Nabi seberapa tahun? 20. Abu Bakar 18, Nabi 20 tahun. Oh, langsung sepuh Nabi. Nah, kemudian ketika di Syam untuk berdagang, mereka itu pergi ternyata bertemu dengan pendeta Bukhara ya. Nah, yang pendeta itu kemudian mengatakan, ini kenapa sana anak ini, orang ini selalu dinaungi oleh awan. Kita tanyakan, ternyata tuh kacenada ieu itu sudah dituturkan ke awan, tapi kan kami itu tidak merasa kepanasan. Ternyata kata Bukhara, ini adalah ciri ciri Nabi yang terdahulu. Aku akan beriman kalau aku masih hidup ketika nanti dia diangkat. Bukhara itu jaga ke Abu Thalib teh. Nah, kemudian ketika Nabi diangkat menjadi Nabi di usia 40 tahun, berarti Abu Bakar seberapa tahun? 38. Abu Bakar teh selama kurang lebih 20 tahun membersamai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Apal kumaha karakter Nabi, soleh, tidak pernah berdusta, amanah, dan juga orang yang sangat baik. Maka ketika Nabi diangkat dan menceritakan bahwa dirinya diangkat menjadi Nabi, Abu Bakar, sahabat yang paling dekat, ditanya setelah Khadijahnya, cing kumaha cek anjeun anu apakah kami teh mendakan kieu cenah. Langsung Abu Bakar itu membetulkan, betul, aku beriman kepadamu karena aku mengetahui engkau adalah orang yang jujur. Dan memang diharapkan Abu Bakar ge sama da deket jeung Nabi merenanya kasimbohan sifatna teh terasa perkara-perkara perbuatan-perbuatan maksiat dan perbuatan mubah yang biasa dilakukan oleh orang-orang Quraisy. Abu Bakar itu. Nah, maka disebut dengan gelar Abu Bakar As-Siddiq, orang yang membenarkan. Dia adalah laki-laki dewasa pertama yang beriman kepada Nabi Muhammad dan sudah pasti dijamin masuk surga bersama 10 orang sahabatnya yang lain. Kemudian Abu Bakar itu juga an askura nikmataka. Apa sebenarnya dimaksud nikmat yang dimaksud itu? Kata Abu Bakar adalah ma'an amtabihi alaya minal hidayati. Jadi bukan harta, da beunghar Abu Bakar mah, bukan banyaknya anak keturunan, tapi yang paling disyukuri itu adalah mendapatkan hidayah. Eta kenikmatan yang paling besar mah adalah mendapatkan hidayah. Jadi senalamun misalnya jalma loba harta kedudukan ge teu meunang hidayah mah hiji waktu menemui titik di mana dia akan menemukan harta, jabatan dan pangkatnya tidak berguna sama sekali. Tapi orang tidak punya harta, pangkat atau jabatan, tapi dia mempunyai dan menerima hidayah, dia akan menemukan satu titik di mana ternyata semua itu tidak memberikan manfaat kecuali nikmat hidayah ini. Nah, wa ala walidayya, juga kepada kedua orang tuaku. Nah, karena dikatakan ternyata kedua orang tua Abu Bakar juga masuk Islam. Tuh, jadi manehna abus Islam, indung bapana ge abus Islam, kesakeunana teh. Nah, kemudian juga kata Ali radhiyallahu anhu, hadhil ayatu
nuzilat fi Abi Bakrin Asy-Siddiq radhiyallahu anhu. Ayat ini turun kepada Abu Bakar, tentang Abu Bakar Asy-Siddiq radhiyallahu anhu. Aslama abawahu jami'an, ibu bapaknya masuk Islam. Walam yajtami li ahadin minal muhajirina abawahu ghairuhu, tidak ada ibu dan bapak di orang-orang sahabat Nabi yang hijrah ke Madinah yang dua-dua ibu dan bapaknya juga masuk Islam kecuali Abu Bakar. Ya, kan Nabi oge ada wajarnya manusiawi nalika dia diberitahukan ibu bapaknya itu tidak akan bersamanya di surga. Letik, hati letiknya kan ceri gitu. Tapi Abu Bakar mah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ibu bapaknya juga masuk Islam. Nah, kemudian Watimah rahimakumullah, bapaknya itu disebut Abu Quhafah, makanya disebutnya Abu Bakar itu Abu Quhafahnya, bapaknya itu adalah Quhafah. Nah, kemudian ibunya ada Ummul Khair, ibu kebaikan, namanya Salma binti Sakhran bin Amir bin Ka'ab bin Sa'ad. Mohon Salma. Sana Salma Nurbayina. Oh, tama tama. Wa ummu abihi Abi Quhafah, dan ibu dari bapaknya itu adalah Abi Quhafah. Nah, kemudian Watimah rahimakumullah, wa an amala sholihan tardah, dan juga Abu Bakar itu selalu meminta diberikan amal yang soleh supaya gampang milampa amal soleh teh, dan ternyata ku Allah Subhanahu wa taala itu diijabah ketika zaman Nabi sedang pertama berdakwah dan orang Islam itu tertindas karena banyak dari kalangan hamba sahaya, ternyata dibebaskan oleh Abu Bakar 9 orang. Mun hiji 1000 kan 8.000 dirhamun bu, buka sabra miliaran. Tuh Allah mah maparin amal soleh ke Abu Bakar, termasuk Bilal yang dibebaskan oleh Abu Bakar As-Siddiq. Bahkan dari hadis Sahih Al-Bukhari dari Abu Hurairah, suatu hari Rasul pernah bertanya, siapa yang hari ini sedang saum? Maka jawab Abu Bakar, aku. Sahabat sana sih ayah, aku. Jadi ibu dia sanes rianya, mari ditanya. Lamun tadi ditanya nyarios, tah eta mah ria. Dia mau ditanya. Kemudian kata Rasul, paman tabi'a minkum yauma janazatan, siapa yang hari ini sudah mengikuti atau mengantarkan jenazah? Abu Bakar menjawab, aku. Subhanallahnya, Masya Allah. Kemudian kata Rasul, siapa? Paman at'am minkum al yauma miskinan, siapa di antara kalian yang hari ini sudah memberi makan fakir miskin? Abu Bakar teh, aku. Kemudian cenanya, paman ada minkum yauma maridon, siapa yang hari ini sudah menengok orang yang sakit? Aku, cek Abu Bakar teh. Ya, orangnya sarua aku kabeh ngan pertanyaanna, siapa yang hari ini belum? Aku. Siapa yang belum? Aku. Siapa yang hari ini belum? Aku. Kabeh aku. Nah, maka kata Rasulullah, maztama'an fi mri'in illa dakhala jannah. Tidak ada yang berkumpul tadi kebaikan-kebaikan saum, mengantarkan jenazah, memberi makan fakir miskin, kemudian menengok orang yang sakit, kecuali dia itu memang sudah penghuni surga. Nah, kemudian wa aslih li fi dzurriyyati, dan solehkanlah aku dan juga keturunanku. Nah, maka kata Ibnu Abbas, falamnya baqa lahu waladun wala walidun wala walidatun illa aminu billahi wahdah. Tidak ada ibu bapak dan anak-anaknya yang semuanya masuk Islam, yang beriman pada Allah, kecuali Abu Bakar. Bagiannya bu, kalau hur Arabus Islam indung bapak, anak-anakna kawianana ge abus Islam. Bahkan pun tanya bu, itu ketiga anak perempuannya
itu menikah dengan orang-orang yang sudah dijamin masuk surga. Siti Aisyah itu kan menikahnya dengan Nabi Muhammad, terus pasti. Kemudian juga Asma binti Abu Bakar, dan satu lagi siapa ya di Kilaprit? Ente istri, kumaha? Nah, istri, anak perempuannya itu tiga-tiganya menikah dengan orang yang sudah dijamin masuk surga. Nabi, Tolha bin Ubaidillah, dan Jubair bin Awam. Teteh minantu nangku Abu Bakar. Nya atuh orang lamun boga minantu pisurgaeun kabeh, nya insyaallah budak oge pisurgaeun kabawa istilahna. Nah, bahas sampai seperti itu. Ini tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Nah, kata Ibnu Abbas, raja'tu anil amri alladzi kuntu alaihi. Aku kembali dari dosa-dosa yang dulu aku pernah lakukan. Wa inni minal muslimina, dan aku adalah orang yang berserah diri. Ayat mukhlasina bitauhidi, adalah orang yang ikhlas dalam bertauhid. Mudah-mudahannya orang tiasa nyontoh ke Abu Bakar radhiyallahu an, sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangga berian ditaros ya. Tayanya cekap insyaallah ya rezeki. Qul qali hada wastaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.